Ya, ini kesel si Ucil nih manggihan si Ucil teu. Tuh belah wetan si Ucil mah. Ek naon atuh ka belah wetan? Di belah wetan keur leweh. Keur leweh. Oh, aing mah aya wae si Markucil. Si Cecep neneangan si Ucil. Boa si Ucil maling duit si Cecep gitu di teteangan. Tah, kebeneran maneh. Yeuh. Mana kunci imah urang tinggalin kumaha can dicokot? Oh, ari maneh mau wajug ti mana ieu menang maok nya. Itu. Ari maneh puak-paok. Kadieukeun cetek. Teuing da apa? Ih. Duitna eueuh ku maneh 100.000. Kepentingan rek nyeun duit ATM urang teh. Ah, euy atuh. Ah, aing mah aya wae. Tah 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 dahar maneh. Naon ngan parasea wae atuh. Euy, kunci. Parasea we hayu. Anakeun kunci. Mana mawa teh kunci atuh? Teu. Sok bedegong ai hirup teh. Teu, aing mah. Bedegong pisan hirupna teh bedegong aing. Euy, atuh ah. Aing mah. Hese dididikna teh teuing eta budak teh kitu-kitu teuing nu aya maneh mah sia. Ya harus sia mantog ka belah wetan tong mantog deui sia. Waduh, Mas Suha keur ngala jamu. Mas Suha. Alungan hiji. Tah, aing mah hiji tilu. Kok. He. Lumayan keur awet muda sugan we loba nu naksir ah jambu teh vitamin C. Paribasa keur obat awet muda, keur perawatan. Paribasa eta teh. Lain keur perawatan kana beungeut ka dieu tah, ngartaba ompong. Suha nya apa? Utama nu kieu teh sok di blender. Terus? Najan eueuh gigi ge. Terus? Awet muda. Dikumahakeun aing awet muda? Diminum, diulas-ulas ka dieu. Tunggu saparapat jam. Sabeuh beuteung. Iya nata jadi geulis. Peot beungeut. Moal mah peot. Ah, teu kaharti ku akal. Di mana-mana awet muda, di mana-mana awet muda. Unggal panggih anger keneh we, bulaneng keneh kawas Suha kieu. Suha mah lain awet muda, beuki lila teh beuki kolot, beuki hideung beungeut teh. Ujung kata. Oh, sarua pisan. Keun wae lah, skincare eta teh nu kitu teh. Ari skincare mah kudu dibeli, Suha mah lain skincare nu kitu teh ngaranna skincare. Heeh, bujur kate lah, oh, ulaskeun ka dieu tah. Ulah paribasa perawatan, paribasa perawatan. Kinclong teh kalah nganclong we kieu. Ah, kumaha mereka belah wetan ah kesan kumaha Suha we ah. Da utah oge sarua.